Lamun bapakku almarhum abahku lah nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu didinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema. Pohoan ngomong, ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Di dunia keur meujeuhna dipojokeun Islam mah teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya tepet tuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can yang dirakan lah kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus cel urang ge rada culak cileuk. Nah, itu secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajian teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia mah siono geus teu kudu ku tentara ku aki-aki geus yeun. Ku aki-aki geus yeun. Ku gitu. Mendak nya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae. Bab sih. Tentara mah geus teu dianggap sebab didikan nyana. Masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu dibikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa. Pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun biasa. Cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kanu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta dah. Oh, atuh teh samarangan. Indonesia tetep boga sejarah. Tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande, di Cikande nangtung. Seret deui datang ka pos didinya, di pos nangtung dibuka dadana. Hahaha. Ki Ahmad. Cek belan, "Ha, ini bukan orang ini, ha." Jeleba-jeleba nu kos karar itu mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema deuk ngareli bararingung kabeh cek Samaun ulah bingung yeuh di barere batu bae tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli lantaran kula mah buta teh naon di bere batu doang buat turun ngareli nu buta menyekelan batu we kadenge Belanda duduk murti sembalu dibacaan bismillahirrahmanirrahim timpahkeun wow cegur eta nu buta bae bisa ngajegurkeun komo anu bentak meureunanan tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae ji atuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asal nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomasna
mantap kerjaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura bloon tau orang Madura asal ngadenge Banten bae Jawa Timur Madura nyoba bae ke orang Banten lain di Indonesia bae di Belanda di Amerika terkenal orang Ciomas emang kumaha gitu lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon make leungeun dibelem besi sagesa dibelem hurung berem dipaut orang Belanda nelegeun bae waduh cekeun berapa ieu kos kieu yeun golok tadi kitukeun set dipaut diemple-emple urang Belanda gede waduh lain lawanan cekeun elena ku kos kitu eta golok Ciomas teh lamun make trang-trang tong tah meueun naon make leungeun dipaut set beres tancemkeun ka hulu orai taneuh ceuk kenakeun pindah peurahna ka dinya beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana golok Ciomas emang kumaha pake teu kudu dikenakeun asal katoel tek geus ngerenyed sakabeh awak tuh baheula kos gitu mun perkerisan temanggung kedu eta kumaha emang nyieun keris kitu emang nyieun keris kumaha make lain asupkeun cet ploy-ploy eta nyieun keris teh kos kitu eta teh adu pake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu tah nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ka Indonesia aya keneh eueuh tah nu kos karitu tah satungtung aya keneh moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya keneh aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta asana ieu cekenna ieu ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga tenang bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur moal waka diserang moal waka di Indonesia ieu lain lalagaan Timur Tengah serang Mesir diserang Syria diserang Irak diserang Iran diserang terus bahkan ke Thailand ke Malaysia Indonesia mau moal waka terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika ka Gus atuh sieun tetebakan dana japas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu di buktikeun pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho teu ka jero kampung eta di Amerika aya satu kampung dedinya disebutkan anu aya itu selidik bener kan itu nah eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu tah mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsieunan doang mana seberbukti nama mana tuh kayak Gus Pur Bata gimana cerita tuh di negara orang keur diantar acak-acakan kia emang gue naringakeun tuh aya gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur baekeun bae diantar dek mana sia lempanganan dek kumaha sia we diton mah tetep ditoelkeun bae antar huru-hara seutak saeutik kok masalah tetep nu nyekelan Indonesia mah lain jelema sambaran lain eta burung Garuda teh engke mah hiber unggal negara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit boga sejarah Bung Karno teh mantap Bung Karno mah ku urang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jeleman keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau
tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho nya mah disebut maung Bung Karno jadi maung bae biasa ketika ka Lampung Bung Karno asuh ka Lampung ngahiji jadi gajah mentek sing ada eta saya gajah tuh atuh hese Bung Karno mah tuh tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapa Bung Karno ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang boteng bilu ngaji di dieu orang jadi takeun negara Indonesia mah kos kitu aneh tenang kalem urang mau urang bae ngaji nu ngurusan negara aya keur barodo kuari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngenkeun bae ante engke ge aya muncul tek nu urang kaget kuari masih kene kuliah kene beneran ieu mah bakal nyekel negara Indonesia teh kuari masih kene kuliah nage nya nama 3 universitas 7 universitas jelema na nyana kene tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang bahasa Cina bahasa Korea komo endi mah kitu mah masyaallah ke ulah bingung ulah bimbang batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala aya nu ngaping negara teh tenang lamun bapakku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid aya bangunan cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu meutek sing hade urang Cikupa pernah deui neangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ketemu saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto di shooting ternyata hasil shootingan anak macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para rutin wararideng benang gunyana tah je pancen ieu mah kos karari aya aki-aki nu ngebeledeh aya CNN Amerika Tadeke tinggal berani na bae presiden ngagetak Amerika tinggal nungguan presiden doang asal digetak kiih beres ngusir dada geus teu kudu ngake demo-demo nunggu RI 1 tenang kalem di kos kitu mah cenah tah si ulah sok ngabingungan negara bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna